Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaan aksara Sunda. Ieu di Bogor. Katingali aya aksara Sundana. Nah, ieu Bogor. Tepatnya di Jalan Surya Kencana. Nah, namun ieu Bandung. Di mana letak aksara Sunda? Tenang, aya plang make aksara Sunda. Nah, ieu plangna. Tapi lamun dibandingkeun jeung aksara budaya deungeun restoran di Bogor, kemasan makanan oge ngagunakeun aksara budaya deungeun, teknologi plang jalan ngaran toko jeung rerea deui aksara-aksara budaya deungeun di nagarana sewang-sewangan. Naon tugas urang ayeuna? Tugas urang ayeuna nyaeta riksa aksara Sunda.